Kamu harus semangat ya, Andin. Pasti hari ini bisa dapat pekerjaan. Mana isukan aing ngarek ka Jakarta, beh aing nuhun maraban. Kudu neangan nu gawe ieu mah. Ih, asana si Andin butuh pagawean, Lip. Telepon ah. Halo? Halo, non bener ya Andin? Iya, dengan saya sendiri. Aing di PT MP Badot Sejahtera iya. Lain, kadangnya mah Andin keur butuh pagawean, Lin. Daek teu gawe jeung urang? Iya, saya mau. Kebetulan saya emang butuh banget pekerjaan. Kira-kira isukan bisa tuh ka dieu? Iya, siap. Nanti saya ke sana ya. Soalnya urang rek ka Jakarta iya. Oh ya, kalau boleh tahu saya ditempatkan kerjanya sebagai apa ya? Ai gawena mah hampang. Paling ge ngan maraban embe doang. Lamun daek mah sia pandian embena supaya seungit. Jadi sakalian taina pulungan ku sia wadahan, jual ka tukang surubuk lumayan. Oh, siap, siap. Makasih ya. Iya, sama-sama. Tah, nah, geus menang nu gawe mah. Aing ge tenang rek ka Jakarta na ge. Action. Ih, isukan aing arek ka Jakarta. Besa nu maraban nya. Kumaha keur? Aing ieu di PT bagus kumaha? Action. Jeung sakalian taina sok keren.